Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Para guru, para kasepuhan, jamaah pengawasan rahimakumullah. Puja, puji, syukur selalu senantiasa urang panjatkeun ka Allah anu Maha Ghafur. Shalawat sinareng salam mugi salamina dicurakeun ka baginda urang sadaya, yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para keluargana, para sahabatna, serta ka para pengikutna anu setia sampai akhir zaman. Jamaah pengawasan rahimakumullah. Alhamdulillah dina wengian ayeuna urang tiasa patepang deui dina raraga diajar ngaji. Anu mudah-mudahan ngajina urang dibere kamudahan kagampangan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Neraskeun kana hanca masih kene dina surat Al-Waqiah. Ayeuna ngawitan dina ayat anu ka-35. Inna ansha'nahunna insya'a. Mangga urang kawitan. Allahumma aftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka wa zakirna manasina ya dzal jalali wal ikram. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Rabbighfirli wali walidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ansha'nahunna insha'a. Inna ansha'nahunna insha'a. Faja'alnahunna abkara. Urban atraba. Li ashabil yamin. Li ashabil yamin. Sullatun minal awwalin. Wa sullatun minal akhirin. Shadaqallahul azim. Allahumma rahamna bil Qur'an. Mangga ayeuna urang tingali hurufna panjang pendekna hiji-hiji. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ansha'nahunna insha'a. Innuna ya tashdidan bacana digunakan nuna yalipan terus antas gitu karep nang harapan alif anu misa kalimatna eta ngaranna mad jaizmun fasil makana tanda natu sekali sandiluhurna nandakan bahwa dibacana bisa dua bisa opat yang bisa panjang genap harkat
Anun pai ngarepan huruf shin eta ngaranna ikhfa ansha shin ansha sya. Nah, hamzah dibaca ulah siga ain tapi hamzah di luar. Ya, di luar, non di luar mulut nah. Ansha ulah ansha. Nah, ulah ansha tapi lamun ansha mah kana ain, ieu mah hamzah, lain ain. Asya'na nun panjang dua harakat ngaranna mad asli atau mad tabai. Hun ha hun nun aya tasdidan gunakan il nun pangarapan huruf shin eta ngaranna irfa insya shin sya tu di luhurna eta lisan shinna aya alifan terus ngarepan hamzah anu hamzah dina kalimat eta kene eta ngaranna mad wajib muttasil. Tak kaciri jasa perbedaan ayeuna mah antara mad wajib muttasil jeung mad jaiz munfasil. Mun pertama mah tadi inna ya eta mah jaiz munfasil. Inget nak munfasil fasil artinya pisah, berarti kalimat tapi pisah. Nu kahiji mah inna terus kalimat berikutna angsya'na lain deui. Nah terus na deui mad tabai atau mad asli ngahareupan alif nu ditulisna alif. Nah lamun mad wajib mah entos mad tabai ngahareupan nu ditulisna hamzah. Nah sarua bae soalna tandana di luhurna aya tanda siga halisan ngan biasa. Nah lamun mad wajib mah halisna rada gede. Nah mun mad jaiz halisna rada leutik. Nah eta mah tanda wungkul. Terus insya hamzana ayatan win jabaran eta ngaranna mad iwad litan win panjang na dua harakat terus macana ulah dipisahkeun nya ulah kieu insya ulah eta mah lain saktah macana kudu dilanjutkeun disambung sya nah gitu sya ulah ulah gitu. Nah kudu disambungkan. Terus ulan mohon tong eureun tah biasana kolot baheula soalna bege ngalaman diajaran ku kolot baheula laju gitu padahal mah supaya orang gampang bisa itu sok kolot baheula teh sok gitu ngajarna eta mah supaya budak leutik gampang ngucapkeunna nya dibaca nama henteu dipisah kudu disambungkeun. Terus faja'al jim faja'ain al terus lamun lam ulah dipantulkeun ulah faja'alna ulah ya euan ulah faja'al ulah gitu jika kol-kola nya ulah dipantulkeun jika nu sok maca alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alham ulah ya ulah alham letana tan di luhur alham. Nah sok ge nya mun latihana nya dipisahkeun heulan lalahunan alham arak mah alham. Oh biasana eta mah gegeraan bismillahirrahmanirrahim alham. Nah kan letahna liar ledah tak bertulang makana liar lamun teu ditahan alham jika ieu faja'alna kan ngeunah jasa eta lain letahna diliarkeun faja'alna padahal ulah gitu tapi macana
faja'alna letahna tan di luhur langsung kana nun na mad asli mad tabai hun gunnah hunna ab qalqalah ta karek huruf b ma pantulkeun qalqalahkeun ab huruf lamah lain huruf qalqalah ab ka mad asli mad tabai panjang dua harakat ro saru jika rua jika tadi a ngaranna mad wat panjangna dua harakat uruban ain uruban tanwin jaban ngarepan huruf alif eta ngaranna idhar uruban at nah biasa bete na hamesna saeutik bae nah ulah rosa teuing hamesna ulah ats ulah kitu teuing biasa bae ats ros nah asal kadang ku cili sorangan mohon ulah rosa teuing ulah terlalu lebay bocor halus gitulah ulah bocor dan gede ai bocor gede makan beda ngahayosna ari bocor leutik mah paling nah kadang aku celi sorangan doang ban bocor ge pan ngadenge ka mana dingekeun nah kada kadenge ti jauh mah teu kadenge uruban atsra mantoba iman asli ba mat iwat dua harakat li as shad li as beda jeung li as nah ulah li as tapi li as li as ha ya beda antara ha jeung ha dibacana kudu li as ha li as ha mantabai bil alif lam komariah yamin mad arid les sukun sul sulatum tanwin patah tanwin ps ngarepan huruf mim idgham bi gunnah ngaranna sulatum minal awwalin mad arid li sukun sadua siga di luhur wasul sadai bae wasulatum idgham bi gunnah dai bae minal mad asli mad tabai kha khirin mad arid les sukun ta eta tadinya sareng panjang pondokna ayeuna urang tingali kana artina kana isi kandunganna kana tafsiranana inna ansha'nahunna insya'a wallahu a'lamu bimuradi bidzalik minggu kamari urang tos terang bahwa golongan kanan anu kitabna dipasikeun di sebelah kanan kana leungeun kanana eta ciri-ciri jalma anu bakal bahagia ciri-ciri jalma anu bakal asup ka surga ayat satacana wa furushim marfu'ah ta ayeuna inna ansha'nahunna insya'a jak minggu kamari bahwa ahli surga bakal dibere amparan anu empuk ranjang anu empuk nah ranjang anu ditinggikeun nya aya nu cenah-cenah nyo ari tina tinggi anu ari tina bagus geus cek urang mah ranjangna empuk belah luhur ge jeung naon ari teu empuk mah nya amben luhur ari teu empuk mah papan sarojeng teu ngeunaheun teuas pokona mah nu empuk nah empuk lah taras ari tina furus eta aya oge nu ngartikeun bahwa eta teh artina bisa bidadari inna ansha'nahunna insya'a sanyanyana kami cek Allah eta ngajadikeun kami kasaha kana bidadari insya'a kalawan jajadian langsung dijadikeun ku Allah jadi eta bidadari teh dijadikeun ku Allah faja'alnahunna abkara maka ngajadikeun kami kana eta bidadari abkara parawan terus nah moal cek urang teh manaon tah lamun geus parawan nah moal jadi rangda ya jadi di sorga mah eta bidadarina parawan terus ya dipake parawan deui patu jahe mah tun geus teu parawan tah mah. Tah bahkan di dieu diriwayatkeun rawan Nuhas
anna umma salma sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam an qauli ta'ala inna ansha'nahunna insya faqala hunna allawati qabadna fid dunya ajaiza syamton am syarimson jalahunna Allah ta'ala ba'dal kibri atsroba ala miladin wahidin fil istiwa'i. Ya diritos ngariwatkeun saha Nuhas nyasa nyana Ummu Salmah eta naros ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai dauhan Allah firman Allah lapat inna angsya'nahunna insya'a nu tadi kurang dibaca teh nya eta maksudna naon sih ari eta bidadari eta saha sih maksudna eta Allah ngajadikeun kana bidadari secara langsung eta maksudna kumaha eta teh bidadari saha cek urang teh mah kepo penasaran Ummu Salmah nya ku Nabi dijawaban hunna allawati qabatna fid dunya nya aja iza syamton am syarimson jalahunna Allah taala ba'dal kibri atsroba ala miladin wahidin fil istiwa teh Kangjeng Nabi ari bidadari teh nyaeta awewe anu solehah nya anu maot keur waktu di dunia na tos karolot eta dijadikeun bidadari makana cek alimu pasir sebagian nya bahwa bidadari teh nya eta berasal tina awewe solehah anu tos karolot. Nah eta mah pangkatna beda deui jeung bidadari anu dijadikeun langsung ku Allah. Nah eta mah cek paribasa cek urang jadi ratuna lah ratu bidadari karena anu ngaran bidadari jiga dayang kitu eta mah pelayan. Nah bidadari yang sesungguhnya itu adalah perempuan solehah anu aya di dunia kemudian mautna entos kolot tah tos kitu atuh dijadikeun deui ku Allah nya dibentukeun deui ku Allah dibalikeun deui umurna nya sampai kageulis deui aturan ceunik deui watu keren deui geus pokona pikahayangeun deui bahasana ge geus rada ngeunaheun deui teu jiga nenek-nenek geus kewoh nya ngajadikeun Allah kana eta bidadari santosna kolot jadi saumuran deui jeung pasanganna nya maka dina hiji diriwayat oge kan Kangjeng Nabi ngalalaga hiji nenek-nenek nenek mah geus kolot cenah di surga mah moal nenek-nenek mah moal asup ka surga pas kitu kan nenek-nenek eta sedih nya aing moal asup ka surga sing horeng mah nya ternyata bahwa anu nenek-nenek tos maot di alam dunia eta kalamun asup ka surga jadi parawan deui. Tah kemudian wa anil Musayyab bin Syariq anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala fi qaulihi ta'ala inna ansha'nahunna insha'ahunna ajaizud dunya ansha'ahunna Allahu ta'ala khalqan jadidan kullama atahunna azwajuhunna wajaduhunna abkara nya jeung ti Musayyab mah bin Syariq ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tina dawan Allah mengenai inna ansha'nahunna insya teh nya eta maksudna mah kieu cenah ge eta teh nu ngaranna bidadari nya eta awewe solehah nu di dunia anu tos karolot kemudian maut tah kemudian Allah ngajadikeun deui kana eta awewe solehah kana makhluk anu anyar kana bentuk anu bagus ya ti Musayyab nya kullama atahunna azwajuhunna wajaduhunna abkara maka ketika pas waktu pasanganna naon ngaranna bahasana kikuk-kikuk lah ngawati kana eta awewe kana kan eta teh termasuk salah satu kenikmatan di dunia ge pan urang nikmat lain tah di akhirat oge aya maka ketika pas waktu pasanganna kitu eta balik deui wajaduhunna abkara tadi teh balik deui jadi parawan makana di akhirat moal aya jahe moal aya jaha mun jaha meureun jana hauk kitu mun aya jaha itu janda herang ge tetep bae nya lamun tos kawin mah kan tetap lain siga parawan nah
Kemudian saterusna falamma sami'at Aisyah radhiyallahu anha zalika qalat wah waji'ah. Barang kitu mah nya Ibunda Aisyah radhiyallahu anha pas ngadenge kadinya piraku cenah tos kitu parawan deui wah waji'ah duh atuh kitu menyeri amat makanya kan parawan mah kada nyeri cenahnya nyeri-nyeri sedap ya kan makana Siti Aisyah ngomong gitu waduh ari kitu menyeri amat cenah. Maka lajengna cek Kangjeng Nabi, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisa hunaka wajun. Atuh di ditu mah teu aya rasa nyeri. Nu ayana sedap-sedap bae. Henteu aya ngeri-ngeri sedap. Oh kitu atuh muhun. Nyeri mah nu ayana di alam dunia. Meureun tage emang lamun parawan nyeri kitu ka Jum. Pelan ka parawan. Anu saterasna uruban atsroba tur deui eta kasih sayangna rasa cintana bagus rosana aya hausna muhsinatan likalamiha mutahabbibatin ila azwajihinna bagus elok rupana ranceunik pokona manu tadina geulis atuh tambah geulis nya kemudian omongan ge bagus terus deui cinta bae kana pasanganana nya artina ketika suami istri soleh-soleha maka istrina eta jadi ratuna bidadari maka kemudian cenapan di ditu mah cenah bidadari na loba ieu atuh di ditu mah moal aya rasa iri moal aya rasa mamarahan siga kuari nya ulah nu gitu-gitu moal cemburu sosial kuari mah pan dalam dunia pan beda karena memang awewe eta ya tadi teh ya nya atuh mun lalaki mah atuh sarua nya itu perasaanna urang oge lamun awewe atuh lamun di madu mah tadi teh ya sanu ngeunah di dunia mah itu tapi lamun di sorga mah henteu aya moal perasaan-perasaan kieu kitu anu saterasna uruban atsroba tur umurna di sarua aya mustawiyatun pisini ala miqdari salasin wasalasina sana umurna sarua aya mustawiyatun pisini tegasna umurna sarua sabaraha cenah umurna tegasna sarua dina umurna kira-kira ukuran 33 tahun ya jadi ukuran umurna teh 33 tahun cek dina ieu tafsir Munir mah nya anu ngomongkeun 30 cenah 25 geus pokona mah 33 tahun ka maqala Syekh Nawawi nya umurna eta 33 tahun nek awewe nek lalaki nya atuh kira-kira nu di tos kolot di umurna 60 70 di surga mah balik deui urang karena umur 33 tahun beratuh lumayan tambah bedas keneh ngoratain henteu kolotein henteu kan 33 membejina senang mujina bedas terus li ashabil yamin nya nu tadi teh nu disebutkeun eta teh pikeun golongan kanan ae ala sinihim wa fi hadzal isyarati ilal ittifaqi li anna ahada zaujaini idza kana akbaru minal akhir fasyababu ya'iruhu nya nu tadi teh nyaeta pikeun golongan kanan anu bakal asup ka surga nyaeta dina isyarat teh nyaeta nyaron model kieu karena salah sahiji pasangan ya lamun kira-kira eta aya salah sahijina leuwih ngora contohlah antara lalaki jeung awewe lamun kira-kira salah sahijina lebih ngora maka fasyababu yang iru cenah ge maka nu lebih ngora eta biasana sok isin tapi lamun saumur mah eta biasana teu isin-isin artina bawa kahayang atuh hayu geus teu isinan geus teu isin teu kagok eta mah kagok lah lebih kolot kan gitu jika urang bege nya aya sapantaran mah UCS biasa tapi lamun kakolot mah pan waduh kada kagok begitu juga dengan pasangannya maka awewe lalaki atawa kerja di surga mah ali surga lalaki jeung awewe jeung bidadari eta umurna sarua 33 tahun terus wal jaru wal madru mutalikun bi atraba ka qaulika hadza
adrabun li hadza musawilu fi sinni nyang jari majrur cumantel kana drumeus eta mah urusan santri saperti ucapan anjeun ieu teh sarua jeung ieu nya berarti umurna sarua tegasna mah sarua fi sinni dina umurna sullatu minal awalin wa sullatu minal akhirin nyata golongan loba dina anu pertama iman satajan Kangjeng Nabi wa sullatu minal akhirin jeung golongan loba tina akhir nyata umat ayeuna umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aihum ay ashabul yamin kasiruna min awailil umami qabla ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa min awakhiril umami wa hiya ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tegasna mah nu tadi teh nyaeta golongan anu kanan loloba nama nyaeta ti pertama umat anu baheula satajan Kangjeng Nabi terus deui di umat akhir zaman oge umat Kangjeng Nabi eta loba jadi nu makal benang menang nu tadi disebutkeun dea eta teh pikeun jelema golongan anu kanan anu baheula satajan Kangjeng Nabi Muhammad menang umat Kangjeng Nabi Muhammad oge menang jadi urang oge karena umat Kangjeng Nabi Muhammad anu rajin ngaji mah nu rajin ibadah nama urang optimis pasti urang bakal asup ka surga jeung urang bakal menang naon anu entos dicaritakeun dina kitab ieu ari eta mah urang pesimis geus lah ulah kitu pokona mun ngaji terus atuh eta mah tos aya dina dawuhan Kangjeng Nabi sajalma anu ngaji sajam ganjaran ge batu lebih bagus dina 1000 rakaat tanpa nyekal pulpen tanpa nyekal iya terus di akhirat nu bakal tanggung jawab atuh para guru engke pan gagumpulan ka ditu babarengan tah lamun telok ngaji mah eta mah wallahu a'lamu bisawab salatna salah ngaji Qur'anna salah atuh daya hampuraeun wallahu ma bikal aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh